Assalamualaikum. Gitu amat. Assalamualaikum. Sing tegas atuh. Innalillahi. Itu beres dah. Buram sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya nilama Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yang ganjil. Cai mana? Cai mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil din. Para hadirin, rekan-rekan alumni Miftaul Huda maupun para jamaah pengajian rutin bulanan silaturahmi Hamidah Bogor Barat, terutama ke Pribumi. Mudah-mudahan orang sadayana kang tayungan ku rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun deui si Momon segera menang salah. Galak pula. Gila amat tuh. Dan hajar. Mau galak ah. Para hadirin, berhubung ya simkuring jam 4 mereka soek dia. Ngirim awi bahwa dina pertemuan sebelumnya udah dibahas tentang toharoh, bersuci. Bahwa kemarin udah dijelaskan bersuci itu ada bersuci dari hadas, bersuci dari najis. Mohon maaf, ini yang Sunda ngerti nggak? Enggak. Oh, jadi Bapak nggak ngerti Sunda? Sumuhun. Ayah hiji kaidah kieu teh. Al ilmu bisa farun antasawwurihi. Mengetahui sesuatu itu harus diawali dengan mengetahui detailnya. Oke? Pada saat kita mengetahui di depan kita ada seorang perempuan, maka orang pasti hayang memperhatikan detailnya. Matana bagus apa henteu, irungna mancung apa henteu, ya. Susuna gede apa henteu. Iyalah. Tidak begitu orang melihat perempuan langsung orang memutuskan orang tertarik kepadanya. Pasti orang hayang tasawur. Bagaimana kepribadiannya, status naduda atau janda, non perawan atau janda, apa memang perawan janda terpaksa? Ya artinya pas gitu. Sebelum kita ini harus ada tasawur dulu, oke? Sampai di sini tidak dapat dipahami? Ya. Kalau kakarak ya ngaji juga ada teko di halaman. Maka pada saat pertama kita mengetahui tentang toharoh, bersuci, satu anu pertama kurang kudu diketahui dengan apa kita toharoh. Ya, kemarin kan sudah ya, toharoh itu ini. Nah, ayeuna kita ingin toharoh harus pakai apa? Maka yang bisa
dipergunakan untuk toharoh nyata air cai, sehingga dia musonit tummal miyahu ala arba'ati aksamin. Jadi cai aya opat ya, air itu jumlahnya aya opat. Itu diperhatikan kurang lelaki, jadi cai ge boga opat. Ah benar. Masih nama baru Pak. Jadi kurang oke kudu boga cai minimal opat. Ye cai as ieu. Susah aing. Dina ngaji nyandung ngomong-ngomong nyandung wae aing dulu teh ngaran. Cimrin. Nandang. Ya, cai teh jumlahna aya opat warna, opat ieu naon opat dina hukum. Pertama aya cai suci tur nyucikeun. Dipergunakan tidak makruh. Dua aya cai suci nyucikeun tapi makruh dipakena. Itu. Tilu aya deui cai suci tapi teu nyucikeun. Ya. Nomor kaopat aya deui cai itu cai mutanajis. Nah, pertama ieu dang hebatna kitab ieu dang. Keur kamari-kamari keneh mah urang dang. Aing ngalaudu kudu make cai. Di mana dalilna? Ibu aing. Cek guru. Lamun Paul ditanya, Paul, rek ka mana rek kudu? Kok neangan cai? Ya kan kudu harus cai. Di mana dalilna? Gitu. Maka di dieu mah ulah dijajakeun. Dalilna. Dina Al-Qur'an Allah ngadawukeun wa ja'alal ma'a tahuran. Allah menciptakan air itu tahuran, satu suci, dua bisa mensucikan. Itu dah. Nah, ieu filosofina bagi manggaret kudu percaya hirup. Garet mah suci bisa nyucikeun batur deh. Minimal saya teu bisa mengabenerkeun batur kayak bener-bener pamajikan. Makanya lamun garet puasa nyawalan pamajikan aja puasa. Paling ke sahur bisa diatur ke pamajikan benar. Haji mah tadi bayar lah kalau menjadi ke sahur. Nggak mau berarti Kompensasi na ya. Tuh. Kadalina tanya. Terus nomor pertama adalah cai teh harus cai anu suci tur nyucikeun. Cai naon ngaranna eta? Maul mutlak. Cai mutlak. Naon ari cai mutlak? Ieu we dah. Kuring rek mere contoh. Lamun aya datang jelema orang Afrika kulitna hideung disebut naon urang? Negro. Oke. Lamun aya orang Eropa datang ka dieu kulitna koneng. Kayak kulitna beureum buukna koneng disebut naon? Si bule. Oke. Lamun aya orang datang timur tengah datang. Jangkung gede, halis tebal, gunung mancung, kanjut gede. Onta. Arab kan? Oke. Si Mun kanjut lagi. Oke. Padahal orang negro jelema lain. Jelema. Orang Eropa Jelema. jelema kan? Orang Arab jelema, orang Papua jelema. Kabeh jelema, tapi kunaon itu disebut negro, geus teu disebut jelema deui. Itu disebut bule, geus teu disebut jelema deui. Oke? Itu para hadirin. Eta lagi. Ari urang mah ka urang nyebutna jelema. Aya jelema tuh. Kan gitu. Entah nyebutkan bule, entah nyebutkan negro, entah nyebutkan Cina, entah nyebutkan Arab, jelema. Oke? Jadi itu ayat koin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ya wali datang. Katanya ya wali. Kedua jadi nabi ya. Boleh 10. Jadi gitu gambaran anak. Ayat air, anu memang
namanya tuh nama air. Tara di buntutan. Negro manusia tapi sok disebut orang negro. Itu ya. Bule manusia tapi sok disebut orang bule, tapi air urang ka urang pada disebut tadi. Nah ada orang yang datang gitu, assalamualaikum, salam paket. Tahu gambaranana. Jadi ada air yang mutlak, tidak pakai buntut ngarana. Eta itu maul mutlak. Anu buntut nanti buntut kabagi dua. Hiji aya buntut lazim permanen. Dua aya buntut munfik terputus-putus. Nah, yang tidak boleh itu adalah yang qaid lazim. Contoh cai kalapa. Ya, kerdina kalapa anak ini disebut cai kalapa. Dipindah ke kana gelas cai kalapa. Pindah ke kana baskom cai kalapa. Diinum ku janda gede susu, minum cai kalapa. Gede susu nah. Susu berat. Cai kalapa nama sama. Lo kan si aing lamun dia menyebutkan janda susu lepet mulut tertarik saja. Aduh. Kata gitu qaid lazim, qaid permanen. Kemanapun air tersebut namanya akan mengikuti. Ayat dari qaid munti, butut dari nama air tapi terputus-putus. Urang ngalaudu dina cai keran. Kenapa disebut air keran? Karena keluar dari keran. Begitu pindah kana baskom disebut cai baskom. Gitu. Eta air ngalir kasusukan disebut cai Susukan. Ganti-ganti ngaranna. Ini tidak termasuk karena lazim, tetapi mutlak kene. Boleh kita wudu pakai air di selokan. Oke? Sampai di sini tidak dapat dipahami? Ya. Tamaul mutlak. Artinya kumaha? Diwelah. Jadi orang ngalau rumah kudu cai we. Lamun cai titik-titik ya kudu diteliti deui. Oke. Bukan dua mon. Pareto pernah aya nu nanya. Gimana hukumnya kalau kita wudu pakai air hangat? Boleh apa enggak? Gitu. Ya. Maka iya para hadirin. Aya cai hangat, aya cai panas. Gitu. Panas na cai macam-macam. Aya anu memang dipanaskeun, aya anu memang panasan. Maka lamun cai na satu kapanasan ku matahari, nomor kedua dina wadah dari logam, yang ketiga di daerah anu panas, maka ialah disebut ma'ul musammas, air yang panas karena mata tilu qaidna, ya, tilu qaidna, air kasorot langsung ku mata hari. Nomor kedua dina wadah anu bentukna anu berbahan logam. Nomor katilu aya di daerah panas. Itu maka jadi disebut nama ma'ul musammas. Boleh kita pakai wudu, airnya pun suci, kena sarung, dipakai sholat ke masalah, hanya saja makruh untuk dipakai. Kenapa? Bisa menimbulkan penyakit. Kulit mulus anu kos kurang bisa jerawatan. Bahkan ayat hadis menyebutkan innahu yurisul baros. Air seperti tadi bisa menimbulkan baros, penyakit kulit dah. Nah kosi ketel. Mana nama kulit kayak penyakitan, kelamin ya ya. Kamu wae. Disebut nama ul musammas. Nama ul musammas ini cai anu suci nyucikeun tapi makruh dipakena. Tapi qaidna tilu. Maka satu, jika ada air hangat tapi bukan karena matahari, ieu mah teu makruh dipakai, silakan. Bahkan lamun urang hanya daek ngalawudu, misalkan jam 3:30 penting daek urang tahajud, lamun ngalawuduna ku cai hangat bagus.
Malah lamun urang malas tahajud karena rek ngalauduna tiris, gitu, rek ngalauduna tiris, ya mending meuli penghangat. Gitu. Bagus pakai cairannya. Atau mandi ke Cipanas sekalian kan? Rusak ininya. Ya ibu-ibu mandi jebur-jebur. Pakai kaos bodas atau pakai BH. Ya. Sehingga ada tuh. Mana ada? Dua. Ya, dua. Air kena matahari langsung di daerah panas, tapi bukan pada wadah logam, tapi tina emas atau perak atau dari plastik. Maka iya boleh dipergunakan, makruh dipergunakan. Kunaon sebab anu makruh oke tadi tina bahan logam, besi, kaleng, terus naon deui? Tambahkan enggak apa-apa. Kunaon sebab besi, kaleng jeung ieu nimbulkeun karat. Tapi na karat eta panyakitan da. Makana ulah kade eta anu boga salaki tukang bengkel atau tukang las. Besi rek dipake, pariksa heula eta bobogaanana. Besi aya besi. Nya bela asup ka jero bahaya. Di gara-gara naik BBM error lainnya. Tilu, kena matahari langsung, wadahna dina besi. Tapi lain di daerah panas seperti di Indonesia, iklim tropis, kumaha eta oge teu makruh. Gitu. Jadi artinya cai anu kadua ieu mah insyaallah orang Indonesia tidak akan mengalami. Itu karena naon? Aya kojib nomor katilu kudu di daerah panas. Indonesia bukan termasuk daerah panas. Itu daerah panas. Nah, kecuali lamun wudu pakai air panas. Iya mah teu meunang. Beres wudu anggeus ya ka dokter. Nomor kedua, wudu pakai air terlalu dingin. Seperti ngalamun pakai cai es. Gitu meunang. Makruh hukumna. Makruhna tina dua sisi. Satu makruh syar'i, nomor kedua makruh irsyadi. Lamun cek urang teh mah makruh syar'i karena memang ku Rasul dilarang. Nomor kedua irsyadi karena memang masuk logika. Cek dokter oge kalau air panas dina wadah kaleng atau besi, panasnya langsung ke matahari. Iya karena kulit bisa ngerusak. Gitu. Tadi itu dua nyadangnya. Makanya geninganan dina agama aya disebut dalil akli, aya deui dalil nakli. Nya, dalil nakli langsung tina Qur'ana, tina hadisna, tina apal nabina. Dalil aklina kaharti ku akal apa henteu. Gitu. Eta nomor kedua. Kan? Nomor katilu aya deui cai tohirun goirun mutohirin. Suci nama. Lamun eta cai ngecret kana sarung dipake salat teu masalah. Ngan ieu cai teh bisa dipake suci. Itu disebutnya cai mustakmal. Satu. Nomor kedua cai mukholid. Apa cai mustakmal? Air mustakmal adalah air yang bekas dipakai, yang diulang adalah air yang bekas dipakai bersuci anu pardu. Itu seperti wudu pertama dan basuhan pertama. Maka itu air disebutnya mustakmal. Maka jika wudu nu kadua, saya ulangi, wudu nu kadua. Ya, contoh adan abdas, asup ka masjid, salat qobliyah, ngadaguan batur berjamaah teu aya wae. Ujungna adan keluar masjid, gogorowokan, terus ada ngarokok. Ajaklah batur,
berjamaah. Waduh, di adang geus ngarok ya abdas deui walaupun anu tadi encan batal. Eta wudu eta fardu apa sunat? Sunat. Kumaha eta? Ieu mah teu jadi mustamal. Oke? Itu disebutna wudu tajdid. Ya. Wudu tajdid adalah wudu nu kadua, hukumna sunnah eta mah. Jadi basuhanana oge lain basuhan wajib. Lamun cai ulun tidinya henteu mustakmal. Oke? Ieu menang ngarangkum dina sakitab tadi dina sama pola ieu. Lamun dirinci hiji-hiji urang moal geus mungkin ka Isa. 2. Nomor kedua ya. Basuhan dina wudu wajib, dina wudu pertama, tapi lain basuhan pertama. Gitu. Maka ieu oge teu mustamal. Contoh, basuhan wajib pertama, ya. Nawaitul wudu lillahi ta'ala bersih. Kena kabeh tah. Ya, walatra seluruh wajah ku cai. Maka ieu anu wajib. Begitu urang nu kadua eta geus sunnah. Kumaha nu kadua? Apakah ngakibatkeun kana mustamal? Tidak, Marisol. Marimar. Hah? Jadi anu ngakibatkeun kana mustamal mah adalah basuhan yang pertama. Basuhan kedua, maafnya kurang ngomong lagi ya. Basuhan yang mengakibatkan mustamal adalah basuhan wajib. Adapun basuhan sunat itu tidak mengakibatkan mustakmal. Luka dua atau katilu bisa. Itu tuh. Tilu. Teu disebut mustakmal deui. Lamun urut adus sunat. Itu dah. Urut adus sunat. Misalkan adang mah kulantaran rutinitas nate pada subuh. Poe Jumat. Apa wae? Ieu pan cek dina patuluin ge sunat kan? Sampingan. Lawit salah sanian. Jadi adang pada subuh cek adang teh aing waduh bukan tugas 2 ya. 1 mandi junub. Gitu. Nomor kedua kebenaran ieu poe Jumat, maka adang kudu mandi Jumat. Mandi junub hukumna wajib, mandi Jumat hukumna sunnah. Gitu. Maka adang pertama mandi junub heula. Beres mandi junub, sebelum make anduk, adang mandi deui. Contoh ieu mah nya, adang teh pan waroki. Coba kitabna ge urang sieun ka adang. Maka mandi anu kadua dan eta mandi sunat teu ngakibatkeun kana mustamal. Boleh. Gitu. Oke. Nu kadua, bahasa yang kedua. Bahwa cai mustamal teh cai anu bekas dipakai wajib dan tidak bisa dipakai wajib yang kedua kali. Teu bisa dipakai anu wajib kedua kali. Garis bawahi yang anu teu bisa dipakai teh pikeun anu wajib. Pertanyaanna kumaha lamun dipake nu sunat? Gitu, ya. Air mustakmal boleh enggak dipakai basuh yang sunat? Itu contohnya Paul nyadiakeun tilu baskom. Gitu. Geus kitu Paul nyium pake gayung. Dibur ka dieu. Nawaitul wudu lillahi ta'ala. Sempurna kabeh. Diwadahan dina baskom pertama. Gitu. Ayeuna Paul arek basuh nu kadua, wajib apa sunat? Sunat. Boleh enggak pakai air tadi? Gitu. Kan cek tadi yang tidak boleh itu air mustamal dipakai basuhan yang wajib. Ayeuna pan ieu mah basuhan sunat, berarti boleh. Orang yang ngajawab urang mah teu. Redaksi. Jadi wa tazharul hilafu fi suratayn al-ula
Limas tumilah tinap detoharo kata jadi lurah acara limas mana kesalati salia salis itu masalah gitu. Jadi iya mak hari urang sih para hadirin insya Allah mau sampaikan kakudu memperdalam bab ieu. Kenapa? Dina praktek kurang mau ngalaman kadinya Indonesia bungar kucai. Setuju? Yo, ada yang baca itu. Iya. Bungar kucai. Secara di daerah si Ato Senegal rusik cai jadinya mah sehingga ia cai palingnya bisa untuk basuhan yang wajib saja. Ayah jangan umbah bengen doang, ayah jangan umbah lengan doang, ayah jangan basuh kaki doang. Itu lamun ayeuna dipakai basuh muka ketiga kalinya, pakai air yang baru semua, mungkin jangan lengan moal kabagian. Nah, maka efisienna lamun geus nyaho ilmu ieu bisa atau jadi ayeuna misalkan aya 4 wadah cai. Udah, wadah yang pertama untuk wajah, 1 basuh anu wajib heula. Di situ airna kampung. Karena ayeuna ngumbah wajah kadua katilu pakai air nu tadi deui, itu masalah. Kenapa? Karena yang tidak boleh itu bentuk yang wajib. Oke? Sampai di sini tidak dapat dipahami juga? Betul. Tilu bahwa ya, timbul pertanyaan kumaha lamun cai mustakmal dipakai misikan mun nyawa misikan mun hah? Nyawa misikan Beas. Beas. ombak cuci beras Isikan. di pada hari Sunda mah bahasana kaya mun orang cuci baju disebutna cuci piring Gegero. Gero. Cuci rambut, Adus. Ramas. terus cuci baju, cuci beras, cuci kanjut, cuci bool, apa? Ya, cuci muka, Si banyu. ayo bahasa Indonesia mau kabeh mana cuci muka, cuci wajah, cuci anu. Sunda mah kaya. Lamun cuci wajah sebenarnya. Lamun cuci kaki, Kocok. kocoknya. Lamun cuci tangan, kaya Sunda mah. Ini berapa tuker dah. Kenaon mang kerja saya kanjut. Tadi aku buat Terus ya. boleh air mustakmal dikonsumsi. 1 dipakai nyeduh kopi menang, dipakai cuci beras menang, itu dipakai ngaliwet oge menang. Itu tenang mau cai mustakmal. Bahkan lamun dirutinkeun mah bagus kul. Itu fadlul wadu daun likul lidawa. Air sisa wudu, air bekas wudu itu bisa jadi obat segala penyakit. Kecuali penyakit jomblo akut. Susah dibangun. Ampun. Boleh. Kenapa? Karena itu cuma mustakmal. Titik. Nah, pertanyaan anak, bagaimana air bisa jadi mustakmal? Itu. Cek tadi jawaban anak, jika dipakai urut tumbahan anu wajib. Nah, pertanyaan kedua, dari kapan air eta mustakmal? Itu. Maka jawaban anak, fakulima mimma maro annal istimalah layas itu illa, bahwa ayah hukum mustakmal ieu teh itu badan pisolihi minal aqdil mustakmil. Ayah hukum mustakmal teh pada saat eta cai geus pisah tina anggota nu make. Lamun cai urut dipake ngumbah leungeun
bisa dikatakan mustamal lamun eta cai geus pisah tina leungeun. Moal bisa disebut urut ngumbah leungeun lamun masih keneh dipake ngumbah leungeun. Justru disebut urut ngumbah leungeun oge karena memang geus beres ngumbah leungeunna teh, jadi airna geus terpisah. Sehingga ieu nya lamun teh ure aya cai dina ember, itu emberna leutik. Ayeuna teh ure ngasupkeun leungeun ka dinya. Itu kumaha? Mustamal apa henteu? Belum. Pada saat eta leungeun masih keneh di jero ember, ieu cai can mus. Begitu pisah we, dicabut leungeunna, pisah eta cai tina leungeun, maka seketika itu juga air jadi mus. Gitu. Jadi cukup pisah ge langsung mustamal cai madan. Cara pemajikan urang. Nu ngadaguan lidah heula. Gitu. Jadi analis istimal teh kudu sabada infisol. Anu infisolna teh infisol anu geus dinyatakeun infisol teu aya toleran. Karena ada aya infisol anu masih kena aya toleransi. Seperti kumaha? Ya, jelema anu wudu pakai jam tangan. Dan bawa ke jam tangan aja. Ya. Jelema anu wudu pakai jam tangan. Jadi cai ngalir di dia. Naik kana jam tangan. Oke? Kemudian turun deui kana kulit. Kan sempat pisah. Apakah itu mustamal? Oh, itu mah tidak. Kenapa? Ditoleransi. Saeutik ieu bisa kan? Tuh, atau urang ngalamun kidan. Ya, kayak ieu eta cai plung we ka dieta, luncak. Ya, jadi cai tina leungeun sempat pisah dari dampa leungeun sempat pisah lah karak-karak ketika di kumaha teu masalah eta. Gitu, ya, teu masalah. Sebab anu mustamal mah tadi teh lamun geus bener-bener pisah anu teu bisa teu aya toleransi. Tuh, kita mustamal. Maka para hadirin, cai mustamal ieu bisa dipakai salian ti anu wajib doang. Adapun anu wajib itu bisa make cai mustamal. Asupna kana tahirun caina suci tapi teu nyucikeun mustamal. Nomor kadua cai mukhalid, cai anu geus kacampuran. Sehingga berubah satu warna, dua rasa, nomor katilu aroma. Ya, dicampuran ku gula cairna tetap jernih, tapi rasanya jadi amis. Berubah rasanya doang. Atau air, ya, dicampuran ku sipuhan, rasa tetap tawar. Aroma tidak berubah, tapi warna berubah. Ilu cai, kurang ditetesan minyak wangi. Warna tetap jernih, rasa tetap tawar, tapi aroma tak berubah. Gitu. Satu saja di antara yang tidak berubah sifat air, maka ia cai dinyatakan mukhalid. Kalau air sudah mukhalid, dia hanya bisa untuk anu sunah-sunah doang. Air wajib mah teu bisa. Kajian dipakai nyuci beras